Anak sayang anak. Sayang anak. Sayang anak. Mang, sayang anak mang. Balon. Moal jang moal. Bilih mang, bilih gaduh murangkali di bumi. Tah ieu aya lato-lato ieu mang yo. Saya mang, anggo murangkali. Tuh, pajejet ge kena eh. Tuh, saya mang. Moal. Di moal moal teh nya. Moal moal. Tah ieu ieu atuh mang yo. Saya yo kanggo murangkali yo. Saya ieu kanggo murangkali mang. Tah. Murangkali mang. Moal cik aing teh moal moal. Wah, ini siap moal. Ini cok. Ini moal. Oh, mang. Ini. Goblok teh aki-aki lobasan omong lawan mun kasep melihat tuh. Mang, mang. Ah, mainan ah, sayang anak. Abi mah cacan boga anak, Jang. Lain jajang mang, aing mah Kevin. Sok ieu mang, sayang anak. Hari nu kieu sabaraha mang? Ieu 5.000 mang. 5.000. Nya sok saya eta kanggo murangkali mah tuh. Oh nya. Tah aya ieu ieu ieu. Ieu sabaraha ya? Ieu mah 10. 10. Ieu busa ieu teh mang dikitukeun. Busa. Mohon. Bisa ieu teh kitu kumaha mah dong? Tah, tah. Kanggo murangkali mang. Nya. Sok. Alah mang. Ayo nu kieu sabaraha ieu? Ieu mah 7.000 ah. Pulpen ieu teh tah saya kanggo murangkali resepeun tah aya kembangan tah. Oh, ieu teh 7.000. Mohon eta mah ah. Sok sayang anak ah. Ayo sirup ah. Mohon sirup eta uyup sia. Sia teh meuli apa nanya hungkul ku ya? Lah ayeuna mah nanyakeun we heula mang, isukan meuli mah. Mun saya duit. Ah, goblok teh. Ah, kenyuk sugan aing urang India, aing teh mah urang Cikukuk meureun. Rongsok rongsok rongsok. Sal, sia kenaon bobal di dieu ulang-ulang. Nah, biasa we kieu pangangguran sukses mah keur hulang-hulang cuk jam sakieu mah. Ah, beungeut sia mah bet aya nu pangangguran sukses goblok. Tah, siga aing ngedar geus kabeuli HP Samsung tah. Hayang apa Samsung naon? Anjir, HP naon eta cuk? Samsung S24 Ultra 1 tera sal ieu teh moal kabeuli ku sia mah goblok, HP kieu mah kabeuli teh ku sia. Anjing teuing balagana sia. Lain eta meuli HP kitu bapak maneh. Geus eueuh cuk. Jih, sia mah kalah ka moal bapak aing goblok, naon urusanna sia jeung bapak aing? Lain pada eta kabeuli. Anjing HP weutuh eta mah kaluaran anyar. Lain ari menang warisan mah ti bapak maneh. Beungeut sia ke menang warisan, bapak aing mah aya ke keur ngarit. Terus ladang naon eta mah bisa meuli HP gitu maneh? Nya atuh ladang ke sangko gobrot ke unggal poe gawe aing ke. Ngeder rongsok unggal poe mah nya teu kabeuli HP HP kieu acan. Anjing teuing. Polontongna sia ucup. Jih sal, aing mah polontong ke jeung kabuktian. Ari sia polontong cungur hungkul ke cungur lepus heos sia mah kehed. Oh, polontong ge jeung buktina mah teu nanaon. Teu nanaon, aing mah geus kabeuli. Alhamdulillah abi ge atuh ieu tas KPSR ieu tah, cuk, si putih. Jing sal, nah ieu mobil maneh? Nya nya atuh. Mobil naon ieu ke? Tah baca ku sia tah naon tah? Pajero Sport. Baca. Ih, Pajero Sport euy. Ih, nya nya atuh pengangguran sukses teh ayo. Sia pengangguran bisa sukses kabeuli mobil kumaha carana goblok. Ah, teu kudu apal sia carana mah. Yapnya, Cup. Oh. Bos, bos, ilu saeutik, bos. Sal, aya naon sia maneh teh? Sal, ilu aya aya tukang rongsok ilu. Aya aya naon, aya naon? Itu tukang rongsok cicing bos. Ieu kumaha kahirupan ieu? Ini teh tincak, tincak itu na, tincak aya naon, aya bangsat naon? Lain. Tincak tinggal pencet. Pencet mana ieu? Eta nu buleut, nu buleut. Ieu kumaha tuh ieu? Majukeun saeutik. Gas, gas, saeutik, gas. Gas, saeutik. Gas. Jing, ieu mah eleh selah aing euy, masih kunyuk bisa kabeuli mobil alus. Nah kumaha eta pengangguran bisa sukses kitu teh kaharti aing mah, aing ge nu gawe unggal poe. Kali kabeuli HP kieu. Lieur anjing aing mah. Bapak aing heun kadu cenah. Durian kujang, iya kitu nu di Cikoneng teh. Durian kujang teh. Heueuh iya meureun nu di Cikoneng hareupeun pom teh. Durian kujang. Ah heueuh. Aduh, ieu hiji jang indung aing, tah ieu dibeakeun di dieu. Cil. Keur naon maneh di dieu? King, aing keur murah kadu. Iya, teh. Mana? Mana ngisi mana? Ah, aja ka dieu. Meuli kadu. Heeh. Kop atuh, tah. Kop kadu. Ah, moal urang rek meuli. Eh, sama kop tah ieu. Hah? Tah ieu nu geus aya we tah. Kos jeung saha we jeung aing mah tangkop tah nu geus aya we. Bener, Cil. Heeh, kos jeung saha we jeung aing teh. Kop kop. Oh, hog atuh aing maksa mah hog. Teu kudu meuli atuh aing nya. Hah? King. Aduh. Anu iya goblok. Lain nu eta. Aduh, iya. Anjing. Ah, si kuya teh gableg rarasaan kalah ka di bawah eta nu teu. Ieu motor ngadap kieu geus kadatangan hirup hese. Nanaon ini motor teh sok aya kikieuna. Tau. Bisa kenaon ke? Ieu aing motor geura dipake teh kawali hara. Hirup ieu. Hirup kunaon? Nyawa ku mun apal nomoreun ku aing geus gede ai sia. Oh, sia kudu sia rahasiana. Naon kitu? Oke, aku jereng. Wah, ieu mah ieu nasab sigana mah ya busina. Hah? Busina sigana mah. Busina. Coba selah. Hah? Selah. Selah. Heeh. Anjing. Goblok. Aya arsinna mah euy. Aya ah. Gua anjing tarik. Anjing. Maju bawa satu goblok sia teh. Jadi selah. Sia mah. Ini. Mana bisa henteu kana motor tuh? Bisa, siap teh apal aing baheula. Jiwa aing, aing ilu ka kota. Ilu ka kota iraha kehed. Ih, teu apaleun sia mah aing baheula mah sampe meka rongsok teh kehed. Kana bengkel heula jeung wa aing ke di kota. Oh, kitu Ucup. Bengkel naon? Kana bengkel mesin Sanjo sal, mesin cai. Sia mesin cai. Apaan heula ke sarua we ieu jeung kana motor ge sarua we ke. Bengkel korek ge. Besok atuh bisa mah pangadekeun. Motor di goblok teh. Nah, aku teh nya. Coba selah gerak. Bensin aya turun. Bisa Ucup. Haduh, Sal, nyaho ieu mah nyaho naonna. Aing kakaraeun ngahadekeun motor salir kieu mah. Kakara ge di dulu geus liur. Ai sia teh bisa hanteu. Sia gagah baket. Aing mah makana bengkel profesional ke ini turun-turun da siana. Lah. Goblok teh. Aing aing boga motor teh. Gok deui, ieu mah gok deui. Bisa hanteu mun teu bisa bawa ka obat wae ke bengkel. Heula atuh. Ari bensin loba teh ken. Ya atuh. Bensin mah Ucup aing teh kosong bensin mah. Pilu wae. Deui sagala ge harirup goblok eueuh nu paregat kabal ge. Nah, heueuh kudu eta aing ge bingung. Cing dulu bensinna ge lah goblok. Loba. Lah, aing mah sian ge sok di bulan wae. Tara pikeun ka kosong bensin mah aing ah. Kumaha aing mukana kebal? Anti. Pikeun ka komo pikeun garing ih, da pernah aing. Cuma sia nyebutkeun pinu-pinu. Dulu tak ku sia doleh tak goblok. Anjing nyalahan nepi ka garing kieu nya. Tengna bocor sigana mah ieu mah Cup. Beungeut sia bocor, nu bocor mah otak sia tak goblok. Lah, cuman aing teh heueuh permasalahan teh tina perkabel-kabelan, tong teh eueuh bensinan goblok. Eusian ngerai motor teh. Ah. Ngabuang-buang we waktu aing goblok. Ah.